Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha daramang? Mugia anak-anak solih sareng solihah tur kulawargi di bumi aya dinu kaayaan sehat tur salamet. Amin. Alhamdulillah, tepang deui sareng abdi Nurul Kisti dinu pelajaran bahasa Sunda kelas 1. Anak-anak solih sareng solihah, dinten ieu urang lebet dinu pangajaran 6 ngeunaan lingkungan sehat, bersih tur asri. Tah, kangge materina nyaeta nataan kecap sareng ngalengkepan huruf gede, menata kata dan melengkapi huruf besar. Sateuacan dikawitan, hayu urang ngadua heula sasarengan. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbala. Mangga diregepkeun materina. Nataan kecap. Bebersih, artinya bersih-bersih. Mandi, artinya mandi. Sarapan, artinya sarapan. Olahraga, artinya olahraga. Posyandu, artinya posyandu atau pos pelayanan terpadu. Dokter, artinya dokter. Salajengna maca kalimah, membaca kalimat. Rita beberesih, Rita sedang bersih-bersih. Budi mandi, Budi sedang mandi. Dani olahraga, Dani sedang olahraga. Ngosok waos, menggosok gigi. Lani ngepel, Lani sedang mengepel. Agus gering, Agus sedang sakit. Nah, ayeuna urang lajengkeun ka ngalengkepan huruf gede. Mangga diperhatoskeun contona. Strip arapan. Nah, huruf besar yang tepat untuk melengkapi kata ini adalah huruf S besar, betul, menjadi sarapan. Selanjutnya, strip beresih. Nah, huruf besar yang cocok, yang tepat untuk melengkapi kata ini adalah B besar, betul, jadinya beberesih. Contoh selanjutnya, asapu. Nah, huruf yang cocok untuk melengkapi kata ini adalah huruf S besar, betul, menjadi kata sasapu. Alhamdulillah, materi hari ini sudah selesai. Nah, untuk pancen tugas anak-anak solih dan solihah, yang pertama, kerjakan latihan halaman 57. Anak-anak diminta untuk melengkapi kata dengan huruf besar. Kemudian, tugas yang kedua, maca kalimah, membaca kalimat halaman 57 sampai 58. Nah, yang ini ya, nanti direkam kemudian kirimkan rekamannya ke Ana. Oke, Ana tunggu, semangat menyelesaikan tugasnya. Syukron. Barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.